ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha adlu wa lahum yunsarun. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qati'un yakni quti'ar rahim. Birrul walidaini ihsana. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma alhimni rusdi wa qini syarra nafsi. Salam Jumat berkah, jangan lupa bahagia. Karena bahagia mah sederhana Bu, diciptakan bukan dicari. Kemarin sempat kepikiran jadi wali kota Cimahi Sama teu kasep kan tapi payu gitu. Kemungkinannya gede oge ya. Da Hengki Kurniawan teu jauh teuing lah. Sarua jenis kelaminnya mah. Cuman semenjak lihat event dan momen ini, lihat Teh Maudi mau nikah, saya kebawa bahagia. Asa teu perlu jadi wali kota teh. Da bahagia mah kieu ge bahagia, setuju tidak? Jadi bahagia mah diciptakan bukan dicari. Tapi apa artinya bahagia kalau sebatas bahagia tanpa makna? Bahagia yang sungguhnya ketika Teh Maudi dan calon suaminya kelak punya cita-cita visi misi masuk mendapatkan ridho ilahi, mendapatkan surga. Maka ayatnya yang sederhana aja Bu. Udhulul jannata, masuklah kalian ke dalam surgaku. Antum wa azwajukum tuhbarun. Jangan hanya dirimu, tapi keluargamu juga, istrimu, suamimu. Karena Teh Maudi ini hikmahnya, mau pilih fitur yang mana nih di Al-Quran rumah tangganya. Ada yang suaminya masuk surga, istrina angkleng-angklengan di neraka. Sahadah Nabi Lut alaihissalam. Walaupun suaminya Nabi, karena tidak satu resonansi, tidak satu visi misi dan frekuensi, akhirnya terpisah. Sejita. Aya anu suamina di neraka. Istrina ka surga. Asiyah. Sahata carogina Asiyah. Tong bari melongga dia meureun. Ieu mah epi-ependi. Nya Firaun teh Bu maotna teh loba teu nginum ieu cai hungkul. Kuna Indomie dicengekan Bu, jumahan mah jangar kieu mah nya. Ada yang suami istri ya mah Teh Maudi kompak asup neraka. Wa mra'atuhu hamalatal fi jidha hablum mim masad. Ma agna anhu maluhu. Asup eta mah jeung hartana jeung istrina jeung carogena salakina ngangkleung ngojay di neraka bareng nauzubillah keluargana Abu Jahal, Abu Lahab. Ayo Ustad, atunu ideal Ustad. Ini yang kenapa salam Jumat berkah, kenapa kalau ada yang menikah yang didoakannya barakallahu laka, suaminya wa baraka alaika, keluarganya wa jama'a bainakum fi khair, supaya mereka berkumpul dalam kebaikan. Harus paham dulu arti berkah apa. Arti berkah mah lain ranginang atah diasupkeun kana minyak panas. Eta mah barekah guys, barekah. Berkah mah subutul khair, tetapnya kebaikan. Berkah mah kata Nabi, ziyadatul khair, bukan hanya tetap tapi bertambah. Contohnya kama barok ta'ala Ibrahim. Semoga Teh Maudi dengan calon suaminya seberkah rumah tangannya Ibrahim. Bejakeun ngasih tong loba merena naon lah kan neng mah dari rezeki mah nuturkeun asal soleh, ajarkan aku tauhid kepada Allah. Ibu mun boga budak hayang soleh hayang pinter. Cerdas, nu soleh mah pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Nah iklanna sok tingali boga TV teu. Orang soleh mah pasti tapi orang pinter minum tolak angin. Teh Maudi rumah tangga pernikahan teh hoyong berkah hoyong beunghar. Berkah mah pasti beunghar, tapi orang beunghar cantang tuh berkah. Firaun, Sa'labah, Qarun, Syadad, Hamam, Tutangkamun, tokoh-tokoh yang abadi dalam sejarah beunghar tapi teu berkah, nauzubillah. Ibu hoyong rizki hoyong gaji. Rizki mah sing alus silaturahmi ti Allah. Mun gaji mah di perusahaan, tempat kulit, tempat gawe. Mun rizki mah warizqon thayyiban menyehatkan, mun gaji mah kolesterol.
Sok loba ngadar gaji leneng gerasira teh. Asli nawan yang diriungkeun. Mana teh Maudi jangan disorientasi, jangan krisis skala prioritas. Tujuan nikah teh naon ya teh? Mun lain karena Allah mending entong. Hayam ge kawin aranakan. Arendogan, meri rendai marmot loba. Anda, sister filahku, akan merasa lelah menjalani rumah tangganya kalau niatnya tidak lillah. Loba panganten bari, ini makan panganten baru ya. Loba panganten bari tanu aya di payunan. Satu ketika pasti aya ekspresi kieu mun ningali salaki lilir tengah peuting ekspresina kieu. Kunaon bu ngabiri gidig geus teu jelas Ustad beungeutna. Baheula mah keur pangantenan kasep dari dangdatan kumua make up artis. Ai pasti sidik-sidik beuki dieu teh beuki teu jelas. Baheula mah sispek aya mah jiga roti kadet cenah. Mana beungeut mana beuteung Ustad, teu acan kerekna dangukeun ku ustadana we voice note. Wah teu ngeunaheun Ustad, tiap wengi ditemani oleh sosok seperti itu, coba mun hudang lilir cenah sok gede amek, sok rek bertahan moal. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Selalu dilihat kekurangannya. Ibu, si bapak ge sok ngomongkeun ibu, mun si bapak di masjid wae, ti magrib nepi ka isya teu balik ka imah lin soleh-soleh teuing, ngahindari ibu gandeng cerewet. Terus si bapak teh bigos biang gosip di masjid teh sok ngomongkeun ibu, si ibu mata kiri pamajikan abdi teh Ustad, baheula mah seksi, bodina ge jiga gitar, ayeuna mah geus jiga kenang cenah. Sakalian make gamis ge jiga karung leumpang cenah. Sok mun rek ditingali kekurangan satu sama lain mah. Maka alhamdulillah, terima kasih ya Allah engkau berikan pasangan. Semoga menenangkan hatiku. Anzala sakinah. Tugas sakinah mah tugas awewe. Nenangkeun rumah tangga, keluarga, salaki khususna. Jadi terindikasi dia soleha. Suami pulang capek kerja, tong loba pertanyaan, membalik salaki di kantor teh. Tanya dengan satu pertanyaan yang indah. Ayah mau apa? Bobo heula. Imam heula, ibak heula. Salakina jiga Firaun, hayang bobo bari imam bari ibak. Teh Maudi tong kajebak siapkeun jolangna nu rada badag. Cayan bantal gugulingna kadinyakeun, sanguna asupkeun, salah urang, milih salaki turunan entok. Ya. Marukankeun kumaha rumah tangga, maka saya luruskan di awal, mun lain karena Allah mending entong. Komo oleh karena jeung karena oleh karena oleh mah ulah we. Mun ngukur kasep, daun nu abadi cek Ariel mah. Tada yang abadi. Wah, ibu dina sosial media aya follower abdi beberapa orang. Gareulis campernik ningali kieu mah campergo. Dina Instagram nama glowing ningali kieu nama glowing. Coba kabobodo tenyo kasamaran tinggal. Jangan menebak lalu terjebak. Maka luruskan. Innamal a'malu binniyat. Bismillah. Kupinang kau dengan biskuat. Bismillah. Karena idangan wae. Karena idangan biskuat. Ya. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Bayang metes hare. Kenapa mengeluh? Karena menjalani rumah tangganya tidak mengallah. Padahal ibadah, Bu. Keur PDKT, keur bobogohan punten. Padekna haram, raktirna nilai nanti jelas, kolot melang, si bapak bakal melang, lamun teh mau dipisah ranjang, teu adek-adek karena sudah halal. Paham maksudnya? Jadi hukum yang tadinya haram menjadi halal berkah nikah. Maka nu jomblo nu hadir di dia doakeun sing geura parangi jeung jodoh. Nu atos tong amin deui watir nu encah. Meni maruk. Kecuali ibu janda. Nu boga hutang sing lalunas. Baroga kene. Rek kawin kumaha atuh hutangna boga kene mah mana keur jupa-jupa. Ya, jadi nikah itu ibadah terpanjang, harus komitmennya di awalnya apa? Maka kata Nabi tunkahul mar'ah. Nikahilah olehmu siapapun yang akan kau nikahi 4 kategori. 1 wajahna kasep. 2 turunanana cek. 3 hartanya teu naon awewe mah identik dengan kebutuhan. Kebutuhan perempuan itu aya 70 dihitung ku abdi. Nu paling pokok belanja,
Sisana genep salapan. Kewene maka waktuan diterangkeun hiji-hiji mah. Tapi kata Nabi bukan di situ penekanannya. Fadfar bidatid din taribat yadak. Perhatikan agama nak. Jangan pijodoeun anak urang teh Bu nu dan dindun dan dandanana geulis siga kieu. Dun dunyana ame teu ngahesekeun din agamana ulah nu dat-ditdut goreng adat pedit gede medut. Pilihun. Mentak punten Bu di Cimahi ke Bandung ke tengah kali itu kenapa di Bandung banyak kafe? Eta teh keur nyayogian salaki nu aroeam balik beurang keneh. Karena ningali awewena rudet, pamajikanna rudet, dangdana teu jelas. Rawun make daster nu geus bau kompor we mun di imah teh. Samleh ngaleklek, kelekna rambos-bos ditingali ti kajauhan jiga ngelek hayam. Da bulu kelekna tara dicukuran. Sekalian salaki sono pogot nyium tarang bau tarason. Nyium beheung bau param kocok. Nyium suku ngoet daroromeheun. Sok rek betah moal salaki di imah. Salakina sing bijak. Dan atuh pamajikan teh biayaan meureun. Ai pamajikan hayang glowing ai dibiayaan tara. Nyabunya teu adilnya. Tingalipun bojo. Juga Saskia Sungkar. Iya iyalah. Tah skincare 2,5 juta. Warna rambut 1 juta. Manicure pedicure 500.000. Nya glowing hurung atuh. Pamajikan hayang geulis dibiayaan taranya rawun atuh. Tapi ibu bisa keur ibadah mah ikhtiari we. Enak kan barudak keur teu pati sakola, kan lebar seragamna pake ku urang. Ame salaki balik ti mamana teh sumanget, balik ah teh lah ka mana Mang? Di imah ya budak SMA. Alah, nya ge geus kenyod bae we. Jadi ibu teh mun poe Jumaah teh dangdan ti wayake teh mandi, puuk diwarna, dibeungkeut buntut kuda, make baju SMA, budak jajan cinarada jauh, sok beres surprise salaki teh ke salat asar ibu cicing di balik panto salaki biji 3 rasi ibu keluar ayah langsung salakina benang jantung maot ruas pemajikan aing gelo nya mun niatna lain ibadah mah rudet tak awas da indahna pernikahan mah pengalaman abi ngan 3 bulan tah iindiaan nama mimitina pun bojo manggilna ka aku beb. Aku panggil ke dia say. Geus ka dieu mah maknana jalan lain. Beb ternyata beban. Say sayton. Mun digeruan yang keberapa. Terus ganti na phonebook teh nu tadina sweetheart jadi indung barudak. Boga budak 3 polisi dapur. Wah geus rubah. Jadi sakinah tugas teh mawadah ge tugas salakina beri harta yang halal. Supaya anak teh ningali rumah tangga kalau teh tenang, teu pacengkrogan, teu pasea. Ibu sok pasea? Keun da bumbu rumah tangga. Punten abi naros. Geus pasea sok iketuan deui tara jeung salaki. Oh gawe atuh. Abdi mah tara pasea. Iya aya ieu faktana. Sok. Karena komitmen saya menikah 2 yang harus diindahkan. 1 tong riweuh, 2 tong ribut. Tong rudet jeung tong ribet. Jadi mun bojo ribet geus sinyalemen, sieuneun. Jadi mun peuting rada telat balik sok rada melang meureunnya istri mah kan ibu-ibu ge kan sok nyalisiknya mun salaki telat balik teh. Bari nyetatus kemana? Ai salaki geus hareupeun pantau dicarekan lak-lak dasar ayah di mana dengan siapa semalam baru dat. Ieu teh pamajikan kangen band. Namun pun bojoge sok rada ngabalieur kitu tah mun balik peuting teh. Mana aja sih? Aya capek je badi baeudan sok teu ngeunah gitu. Tapi urang kan geus apa ilmuna pas ditanya ngabalieur tewak di belah dieu ba. Ngabalieur ke belah dieu tewak di ba. Bangkeun keneh buka baju, bangkeun keneh buka calana. Ah geus TikTok hareupeuna sungguh kuteur puruk seuri we. Jadi inti nama teh Maudi kalaupun ada di bumbu rumah tangga kelak senyumi we. Tugas perempuan itu taat. Apa Bu? Taat mah dibalikeun ge anger taat. Cek salaki teh, "Mah, aya rada jenuh ka Mama. Please deh, malam ini Mama tidurnya pakai helm." Gugu tong. Tamu pas saya. Nah, betong aku. Gugu we ame teu pas saya. Siap Ayah. Siap laksanakan. Terus Mama sarena di kolong dipan, make helm di kolong dipan, gugu tong.
Muntong pas saya Bu. Gugu we kan jenuh. Ternyata gempa Bu. Salaki nama maot katingang beton mana nama salamet bati taat tah. Entong coba mun ibu tengah gugu bubuk tasirah teh. Nya. Jadi komo urusan ibadah ke Allah. Tawaran salaki teh. Aa bade moal buka kancing teh. Mun geus capek mah kan moal pondok letah teh. Dibuka dua mah rada nolol moal. Mun dibuka kabeh mah moal. Eta teh seni mempertahankan rumah tang. Nah dasah ka salaki mah doraka mata rek daekeun rek mungkin tawaran. Aa bade moal. Urusan dia mau atau tidak tugas kita. Eta nu berat ke ibu-ibu dina ngajalani rumah tangga teh. Ibunya ka salaki? Bu jawab atuh budal. Nabung abi teu udunan. Ibunya ka salaki? Aslina wani diriungkeun. Ibu sok dibere nafkah ku si bapak? Eta teh ti saha? Ti Allah. Awas tong baper kena koper baper. Bawa perasaan, koper korban perasaan. Bagasi bahagia enggak sedih iya. Naon nu katampi ti bapak ka ibu teh eta teh ti Allah. Mantak bapak tong ngajago para suami tong gede hulu bising tasup helm. Urang lancar neangan nafkah teh doa malaikat tak bersayap. Ini tepuk tangan buat ibu-ibu. Sukses seorang laki-laki, contohnya Epi Effendi ada Bu Deti. Pak RK aya Bu Atalia, Pak UU Ruzanul aya Bu Lina, Pak Jokowi aya Bu Iriana, meureun erogena Teh Maudi ge aya Teh Maudi nu ngadoakeun jangan nyakiti hati perempuan, setuju? Karena ibu kita pun perempuan. Jadi nu ditampi ku ibu teh ti Allah lain ti salaki, bati ibu ngadoakeun salah. Ustad rudet jauh ka hideng mere nafkah kadang mun dipolototan ngakare cair sawareh eta ge budak hayang jajan hare-hare kadon dibelikeun eupan geus salaki jiga kitu mah kunci di jero kamar mandi mun keur mandi ti luar ke ku ibu kodok dompetna ke si bapa nolol ti nakok naon sia iroh ngaladangan sorangan ku ibu jawab tong sarwana bade nyanak titipan Allah ya gitu. Setuju Bu? Eta nu hade mah. Teu naon kan jatah ibu eta mah. Daripada dibelikeun eupan keur lauk. Da tukang nguseup mah moal mengalami kemajuan soalnya maju ti ku jubar. Kan balong hareupna. Sepakat Bu? Oke. Ibunya ka salaki? Oke guys. Ai salaki maot ngilu teu? Rek kawin deui moal. Edan geus boga rencana. Salakina harirup kene geus bade lempeng teh ya berarti kada aya masalah rumah tanggana. Teu nanaon kan? Nanaonan. Hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Ibu sing adil. Salaki maot ibu kawin deui. Menang teu salaki can maot kawin deui. Tuh kan rudet. Ai salaki maot manehna kawin deui, ai salaki hayang kawin nepi ka maotna. Ke pas ibu jeung salaki anyar sia. Salaki nu heubeul datang tina hordek. Maneh nung kawin deui ha? Mimin aing baheula ngabatin hayang kawin teu diizinan ku sia. Ayeuna aing maot sia kawin deui. Ieu ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia nyicil jeung sia baheula dipake kikituan jeung salaki aing sok rudet teu rumah tangga. Tak ibu sing rido. Bu rezeki ti saha? Nafkah ti saha? Salaki nu saha? Maot teu ngilu da dicana ku nu gaduhna. Tak ibu sameme salaki maot hayang kawin deui sedekahkeun we. Abi di pesantren gadeh ucing lintuh dibeli nama puntutna gede angora tuh gaul jeung santri jadi begang padahal tara ngilu ngaji. Cuman teh kunaon santri ya ucing teh begang duka Pak Ustad dibere asin ukur di ambean, dibere sangu untuk ukur di letak begang. Pak ka dokter hewan. Dok ini kenapa? Ucing jalu bikang. Jalu dok. Jangan kawin deui lintuh deui tapi sing ibu boga salaki di imah. Dibere dahareun ukur di ambean. Sok tangan jodohna ku ibu cina mah tadi juga ucing. Hesen rangkeunana ieu teh. Marukankeun nikah teh naon ibadah. Ibadah mah buruhna surga. Mun nikahna rudet rek ka surga kumaha coba. Ibu hoyong ka surga? Tong loba wae ningali ikatan cinta.
Jadi ibu cerikna lain karena sieun ku Allah, tapi karunya si Andin hese ngajuru harita. Wani jeung mewekna. Mun ibu ningali wae sinetron Ikatan Cinta kan si Adebaran mah ganteng juga abdinya. Pas ningali salaki juga black kurupuk sok dah. Salah titinggalian atuh. Jadi mun ibu hayang ka surga, ibu kedah tahajud. Tahajud pagujud jeung selimut. Duhur ipuk. Asar hareudak. Magrib tiris. Pabelit jeung dunia terbalik baheula mah. Terus Isa hoream. Cakat asa dibangsat. Poligami asa didolimi. Ibu hayang ka surga? Surga nu mana? Boga orang jero. Boga kawawuhan. Berat mantak Teh Maudi diajar rumah tangga jadi istri nu solehah mah hiji ka Khadijah, 2 ke Fatimah, 3 ke Asiyah, 4 ke Aisyah. Bagaimana mereka menemani para suaminya. Kama barok ta'ala Ibrahim. Insya Allah berkah seperti berkah rumah tangga Ibrahim. Karena suaminya mampu menanamkan tauhid kepada keluarganya. Ada nggak Siti Hajar ngeluh ketika ditinggalkan oleh suaminya? Bukan bekerja loh Bu, Ibrahim pergi berdakwah, nu can jelas hasil materi. Cuman satu pertanyaan. Apakah kepergianmu wahai suamiku ini perintah Allah? Yes, perintah Allah. Diantep teu ku Allah Siti Hajar. Bureyeung beteung ditinggalkeun di tengah leuweung, karareueung cuang cieung ludeung karena merasa ada Allah. Lebih baik kehilangan suatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu. Di buruhana naon cik Teh Maudi? Jam-jam yang tidak pernah kering dan kurang saat dan raat. Ibu pernah nyobian si jam-jam? Nu teu indit haji umroh ge minimal menang oleh-oleh. Saking berkahna ti Mekah nepi eta cai nya ge 11 ewang ka dieu. Karena tak endah di urang mah tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Negara tercinta Indonesia kiih wae mayar 2.000. Ngising 3.000. Kiih ngising teh 5.000. Abi mung rugi bebejang ngising hungkul angger ditagih 5.000 dan ngising mah pasti kiih cenah mane noong cenah. Hade ieu penelitian. Jadi sing soleha Teh Maudi rek kitu rek kieu rek sona boh kitu boh kieu boh lam asa kitu asa kieu asa rehe salaki urang tugas aku melayanimu dasarnya perintah Allah. Mangga aa. Anu bahaya mah mun istri bermaksiat suaminya kebawa karena suami pemimpin. Tapi kalau suami bermaksiat, teteh tong pusing, antepkeun we. Doakeun angguran. Ya Allah, suamiku rudet ya Allah. Dibalong wae ya Allah. Capluk ku gurame ya Allah. Entong oge meureun. Dak lalaki sing sarolehnya urang sukses teh karena doa seorang istri, bray. Seorang eta teh komo mun 4 sukses pisan. Tiung bisa tegak tihangna loba. Kursi sukuna sabaraha? Stabil we. Ta urang teh labil teh Pak jigana mah ngan hiji. Kan abis sudah ngomong saya nggak ganteng cuman gentle dan ngangenin. Teh Detina we kuat mental. Aslina dari rupan tuh kudu kasep nu penting payu. Bu menang si bapak kawin deh anger di upahan gitu kieu ge anger prinsipna kuat. Bu ari si bapak nu saha? Ai Allah nyarek teh salaki urang kawin deui. Nah ibu ngaluwihan ti Allah curak carek. Matak bapak-bapak geus tong rudet tong bebeja jempling we. Ria eta teh ibadah. Nah ngonang aing teh jadi pipaseaeun. Cek si ibu teh kaduh ngonang san bae we da teu udunan. Jadi rumah tangga teh kumaha ieu teh? Hiji, kenapa lelah karena tidak lillah. 2, kenapa mengeluh menjalaninya karena tidak Allah. Kenapa cintanya tidak bertahan? Karena tidak bertuhan, merasa rezeki dari suami. Loba randa ditinggalkeun maut di baraju kene dalahar kene. Teu randa ditinggalkeun salakina maut di bubuligir kalaparan. Saya aja ngurus yatim banyak. Berarti siapa yang ngasih rezeki? Santai we atuh. Nyata salaki danu Allah santai we. Rudet sedekah. Sok ibu mun dibere pilihan rek milih salaki nu jiga kumaha.
Hiji daun sampurna hirup mah. Maka faddala ba'dahum ala ba'din bitaqwa. Tadeti kitu karakterna abdi kieu tukang heureuy. Tadeti nya kitu we kul. Nya. Tabiatan tabiatna berbeda, sok silih lengkapi dengan ketakwaan. Saling memahami, saling menghargai, saling mempercayai. Mun geus teu percaya capek. Sok ibu mun bere pilihan. Salaki teh anu ganteng, mun saya nggambarkeunana tingali we nukeun ngomong. Ganteng, boga harta, pangkat, jabatan, strata sosialna diakui ngan karena anu sampurnanya. Gede amek jeung pedit. Tak loba nu salakina kasih pamajikanna bargung ngabaratin. Anu hiji mah salakina teh ngekeh. Gering beungeutna teu jelas. Leumpangna ringkung jaba miskin. Ngan bager jeung tara amek soleh pokona. Beda jeung nu ganteng ulin ka BIP nyebak daster. Naon atulah bala nyeri hate teu? Meulian wae runtah nyeri hate teu? Tak ngabatit. Beda jeung nu kadua. Init ka pasar baru nyage laun. Pamajikanna teh nyabak lejing, apa mamah mau ngeunaheun teu kana hatena? Jangan satu mamah, semuanya aja. Ngeunaheun teu? Ngan miskin, ari aya artos mah. Sok rek milih nu mana sok. Maka kenapa Teh Maudi saya doakan semoga rumah tangganya seberkah Ibrahim, seberkah Muhammad Rasulullah. Tingali rumah tangga Rasul bejaan si Aa. Rasul mah tara ngamek. Wih Jumat dipangnyieunkeun teh manis ku istrina Aisyah. Set maklum ibu-ibu nepi ka ayeuna ge mun akhir bulan kan sibuk karena menang gaji, pakepuk jeung Indogrosir, Indomaret, Borma, balanja segala rupa nepi ka budak kiih ngising jaba keun nyici-nyicikeun balanjaan nepi ka salah ngasupkeun uyah kana wadah gula kana wadah uyah atuh ninyo salaki cai keur salaki teh asa oralit. Ieu ka alaman ku Rasulullah. Pas Rasul ngaleueut rasana teu jelas. Ngambek teu? Woles we Nabi mah. Ibu hoyong ngadu caroge jiga Rasul. Seuseuh beungeut. Urangna jiga Aisyah can. Tingali ibu pengen cantiknya dari dalam inum modakna. Oh gawe atuh. Wudu. Jadi aurana keluar tah. Rasul mah ngajarkeun teh dengan contoh teu ku pidato. Ka istrina teh panggilanna teh meuni indah teh. Ya Humaira, wahai yang merah merona. Siga abi ka Teh Deti. Ya Humar Hamir. Da mun dititah teh sok garo singsat. Komo pamajikan rada geuneuk mah ya Humaireng. Karena Rasulullah ngajarkeun angeun-angeun ya Humaira, kumaha istrina ya Rasulullah teu nyebat nami. Di urang loba rumah tanggana geus lila budakna geus rendai ka salaki teh. Ti mana wae sia sargus budak hayang jajan. Ceuli daging jadi sia teh gapleh wae. Nyebut ngaran ka salaki. Ta ibu weh ti dieu kedah kenging ilmu tina barokahna hajat Teh Maudi. Sok salaki teh ganti ngaranna kuno indah di geroan teh. Beb kitu atuh. Ai ngeunaheun sok. Nya. Jadi salaki teh betah ningali salah pamajikan soleha. Nya. Jadi seni kan rumah tangga ngelurus karena Allah, bukan karena oleh karena dan karena oleh-oleh. Umi karena Allah loh Mi. Tipe Arif cenah eta dulur erek nikah, ayeuna ngeling ternyata tetangga saya di Parmindo deket. Mun saya lain karena Allah, geus hujan di handap mah. Saya karena Allah, apa yang saya dapat? Teh kotak, buah pita, can keidangan meureun. Efek samping eta mah. Mun keur macu manghiblut cokotong. Efek samping tanu jomblo pas balik pengajian pranikah balik menang jodoh cokotong. Tanya heula bising salaki batur ieu kana cuka cokot teh beuki pisan. Mun karena oleh pasti menang Allah. Barang siapa cagim
Allah tujuannya niscaya dunia. Teh Maudi layani suami karena Allah, nanti barokah berpihak kepadamu. Salakina sing juara nauhidkeun pamajikanana, contohna Siti Hajar, bonusna eta cai jam-jam. Ibrahim punya manasik jalan terus. Saya doakan umroh dan haji. Biar tahu napak tilas bekas Ibrahim dan keluarganya berjuang. Ada manasik tawaf yang tidak pernah berhenti, jam-jamna ngocor. Pereja tetina pernikahan eta budak Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, dua-duana nabi yang berani berkorban untuk berkurban. Pertanyaan anak, tahun kamari orang dia kalurban tuh. Ponder nama sudah meninggal, tapi subutul khair, berkahnya jalan terus. Tah Teh Maudi rumah tangga teh kudu juga kitu. Tingali ieu nu ngadoakeun anak. Sararumping, emang punten, gampang ngundang abdi. Kedana Jumat ayeuna teh kunaon geus rapi kieu, bade nepangan Sandiaga Uno. Nah milih ka dieu teu diondang ka ditu mah. Geus ka dieu nu deukeut, puguh aya teh kotak aya buah pita. Ini sok GR urang mah nya. Kalau moe atuh. Kemarinya diajak lalajo film Oki-nya. Kita ada waktu ya nonton film Oki Stiana Dewi yang baru sama Pak Sandiaga. Henteu ah cenah. Bade ka Teh Maudi. Nah, halus amplopna. Berbaik sangka lebih menenangkan. Jadi hiji niat luruskeun, dua nanti masalah sehebat apapun tong bebeja ka kolot. Ini nih hikmah buat semua nih, pengantin baru. Aya urang teu mun eueuh kolot urang. Ridho Allah ada di ridho orang. Mamahnya peluk dulu. Biar dapat sok mah lepasin mah. Doakan doa yang terbaik. Cium kening mamanya teh. Saya akan cerita. Berapa kali mamah sakit. Ti mimiti bureyeung beuteung. Seberapa bulan? 8 bulan. Aya ibu-ibu nunggu mahwanah keur ka kandungan beuteungna dikatukangkeun heula. Gara-gara ngagokan. Tah, nepi ka mamah menangis ketika mengidam, tidak bisa nangkuban 8 bulan, hampir lepas nyawanya ketika melahirkan. Kita berapa juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan anaknya. Mamah selamat, alhamdulillah. Nyerinya dilupakan ketika yang dilahirkannya sakit, fokusnya ke situ, ke anaknya. B, biayaaneun budak. B, biayaaneun U. Di nepi ka ayeuna. D, disakolakeun. A, diarahkeun ka ayeuna rek dikawinkeun. Mama sekedar dia jadi mitoha, mimiti tugas habis cek saha, anger enak normal kakolot deui. Maka jangan putuskan silaturahmi dengan orang tua ulah sampai sungkem teh isukan we geus di rapalan di titahku MC eta ge. Sajumaah sakali atulah video call ayeuna ge pun bojo ngajajab abi kapun biang jatah Jumat jatah mama. Ridallah fi ridal walidain, doa umu karasa teu dikabulkan Tuhan. Saya nu sibuk pakepuk nyiapkeun ieu. Mama tah bekas apa kernyit dahi dan keriput keningnya. Hayang budakna soleh, tanya diri sesoleh apa kepada orang tua kita. Kapan terakhir mencium kening orang tua kita lalu menyimpulkan bekas apa kernyit dahi dan keriput keningnya. Dan kutukannya, hati-hati jaga mulut mama jangan sampai marah. Ibu mun ngambek menang tapi pilih kata-kata bising jadi doa. Loba kolot ngambek ke anakna jiga kieu. Siapa jiga bapak sia monyet. Langsung budakna ngarengkenek ai mah bet kawin jeung sunggokong atuh. Jadi we budakna keras sakti. Teh Maudi nepi ka indah, beraura itu saha nu ngombehanana, nu ngibakanana. Tah hade ye peluk si papa. Si papa sok pak doakeun kan ieu mah atuh acara spesial. Saya baru kehilangan ayah saya 3 tahun yang lalu hari Jumat persis jam segini. Allah magfirlahu. Ayah tak pernah lelah memantau kita walaupun jarang ngomong. Tangan yang keras kasarnya bekas baper. Aya kolot nu ngaduk, aya kolot nu tani demi anaknya sekolah. Mama ayah menangis, sieun budakna teu kasakolakeun, betul? Sieun teu kabiayaan, sieun teu lulus sekolah, sieun teu kakuliahkeun, sieun teu lulus kuliah, sieun teu kabiayaan kuliah, sieun teu menang gawe geus kuliah, geus menang gawe, sieun eueuh jodona, alhamdulillah diijabah, besok dinikahkan. Ceurik tah. Mending ngurus domba jeung ngurus budak mah. Domba mah tayina wae payu.
Budak diatik, dileletik, diurus, dilelemut, dirorok, diorok, geus gede dibawa ku salakina rugi mulai niatna ibadah mah. Tapi mama jeung ayah ridho teh. Asal jangan menyakiti mama dan ayah untuk kesekian kalinya. Mendengar setelah rumah tanggamu diridhoi, didoakan oleh tetangga-tetangga, terlebih mama sama ayah, kakak-kakak. Aku dengar rumah tangganya ada konflik. Matak tamu tong disangguan masalahna rumah tangga mah. Tong nyetatus kabaca ku si mama. Lebay urang makan. Ayeuna Desember tanggal 22 isukan. Hari ibu KB juga nu arenya ka indung teh. I love you mom. Dina statusna you are my everything. Kau segalanya ku. Si mama langsung komen, nya segalana ku mama. Awas kayak geus boga budak me HP, budak kakolot. Kajian nyewa pembantu saya mah. Banyak anak yang dilahirkan ibunya lalu menjadikan orang tuanya pembantu akhir zaman eta tanda kiamat. Sama komitmen sama istri. Kan urang nu nyieuna. Nah si mama jadi nuri walaupun kolot mah ridho, da pindahnya anak ti urang ka incuna. Itu mah fitrah, tapi harus apa sinyalemen berkah enggak buat kitanya. Tapi biar rumah tangganya berkahnya, nanti puas-puasin sehari semalam ini. Berapa orang dari anak yang bertanya, mama masih punya utang nggak? Ayah masih punya utang nggak? Bekas membiayai aku sekolah sampai mau nikah. Loba nu hare-hare tah. Tentang ke teh Maudi kalau beres akad, beres resepsi, mun rek rumah, rek honeymoon, entah ke Pangandaran atau kemana tujuannya ke Bali. Jangan pergi berdua. Ajak si ayah jeung si mama. Ulah Indiaan duaan wae. Si mama cina Indiaan deui. Bukan di situ, bahagiakan orang tuamu, nanti Allah bahagiakan kamu. Saya punya tradisi, kalau beli mobil baru sama istri, yang pertama saya ajak ibu saya. Ku mama berjanji kalau nanti ada rumah, kita tinggal di situ, siapkan istana terbaik dalam rumah kita. Kamar khusus untuk ayah dan mama ketika nengok singgah di rumah kita dengan kasur terempuk, air terbersih, parfum terwangi, AC tersejuk. Berkah gerak melembeh air cimatana teh. Wow. Maka ingin rumah tangga yang berkah, ingin rumah tangga yang beunghar ieu teh. Loba selebritis wedding organization miliaran, rumah tanggana 6 bulan. Berarti dicabut keberkahan. Keren ini ada acara seperti ini. Kapan lagi bisa jadi wajah yang kita lihat dari ibu kita, wajah terakhir yang kita lihat. Atau dari ayah kita. Penyesalan akan muncul kemudian. Ya, jangan sampai mama menangis. Itu pesan mama saya ke saya. Tapi tongsongannya nyeri hati aww-nya. Mama teh aww siap mah. Terus mama hoyong naon teh pila rumah mobil. Mana yang make nu mama? Tongsongan jago. Kalau boleh meminta sesuatu ti anak nu panggedena cikal nyeri ngajurukeun maneh mah. Caritakeun heula ku mama. Nyeri kumaha? Ku cikal mah Evi licik nakal pangnyerina diheujeunkeun ge. Spray dibetot si ayah dipencet nepi ka getih wuwungan ngaheujeunkeun maneh mah. Hayang apaan nyerina ngajurukeun maneh Evi? Penangising das nepi ka suek bujur omeh peurih. Eta mah cager diketemuan ku betadin ge. Banyak ibu yang wafat. Terus Epi kudu kumaha mah mulang dari mana? Gampang. Epina sing soleh we. Yang satu Epi Senin ke kelurahan ganti ngaran jadi soleh mah. Siapa rewajin? Lain ganti ngaran kalakuan sia teh. Nah mah Epi teh bet kudu soleh. 2 hiji 105 surat Al-Anbiya. Ayat 105. Allah berjanji dan tidak pernah merubah perjanjiannya bahwa bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Maka saya bikin buku gaplek kau tapi soleh. Nu soleh mah tiap nu salat sahawae di mana wae rek wawuh teu wawuh pasti ngadoakeun assalamu alayna wa ala ibadillahis teh maudi sing soleha. Ame doa mamah kawadahan kudu ngaranna kasolehan. Naon mah ieu soleh teh pagaweana 3 tapi berat hiji ngaji. Terus nikah pun jangan berhenti mengkaji. Datangi majelis-majelis taklim. Supaya rumah tanggana mawadah, sakinah, warohmah dengan ilmu yang dicari. 2, adegan sholat harewosan salah kita tina ka masjid. Ayah ke masjid ya. Imami aku ke surga. Bagi yang jomblo, kategori nyari jodoh tong riweuh lah.
Tayangan we lalaki nu sok ka masjid berarti dia cowok setia. Allah aja disetiain atuh, apalagi kita. Setuju tidak? Anak ganteng boga segala rupa tapi tara ka masjid PHP Allah wae ditinggalkeun ku si eta mah. Komo urang, kumaha usah kategorina neangan lalaki di masjid. Nya pokona nu sok ka masjid bae aki-aki ge. DKM mah komo. Paling adan, paling komat moal ka mamana tenang teh. Jadi ngaji, sholat, terus naon epi? Apa tuh? Mun epi hayang luas rizki. Epi tong pedit. Innal ladzina yatluna kitaballah tong eureun ngaji. Surat 3528. Fatir. Epi tong eureun ngaji. 2 epi tong eureun ngadegeun sholat berjamaah di masjid. Tepat waktu. Terus epi terima kasih. Terima kasih, hatur, nuhun. Misalkeun nya karena Nabi ngaos nanti sok make mobil double cabinnya aya gorobagan alit memang eta teh bising aya nu ngondang mahanan naon gitu misalkeun kan sudah diterima ku saya dikasih deui komo dahareun mah aur-aur di budak topan nu karitu mereka teh jadi urang teh kan geuningan aya budak sok ngelemnya eta teh lain kasus teu kabeuli oki jelly drink. Dan ditanya teh kunaon sia maneh ngelen penunda rasa lapar Pak Ustaz cenah ya aya ieu teh mau dia konsumsi misalkeun dan can eta teh langsung ngomong kieu nu di Cijerah ge pokona mah aya on daerah Pakilu ku aing di kadekna ge anjing cenah dibere eta bere konsumsi tinu hajat jiga kieu matak cek si mama epi terima kasih sudah diterima dikasih ada enggak orang miskin gara-gara berbagi. Saya sepakat dengan istri. Ada nggak orang melarat gara-gara sedekah? Sekarang ada program makan bersama habis maghrib nanti. Nyangutnya 18 kilo, nyayur teh, daging teh seberapa. Tiap Jumat saya, anak yatim ya 100. Sepakat sama istri, ngeunah tah, frekuensi mah. Miskin? Enggak. Jika ngurud kumis, kadon beak silet. Sok orang Baduy lelempangan, teri sapatu, teri sendal, sukuna ngipisan nganelan. Ngajebragan. Punuk pakai nanggung ngadekokan ngamuncugugan. Tukang beca bieu can ngabeca mah ngabose ngapoe nu kieuna ngabiean ngasan. Nyoba teu as udah nyebak tukang beca udah. Apa teu as di mana ceu kacaletotnya. Bae ai salakina tukang beca mah. Jadi wartoskeun ngasih aa saha picarogeun teh. Tuh ka Mang Jodinya bejakeun. Cek sarepi kudu bager tong pedit. Ibu resep teu kanu pedit. Mun pedit, resep kanu pedit berarti baladna. Kudu bager. Sok epi eueuh nu miskin gara-gara babagi, eueuh nu marat gara-gara sedekah. Terima kasih hatur nuhun. Komplok tah jangot ke minang dikurud mah. Sok. Tah mantak syaratna nya tong hilap ngaos, tong hilap salat, tong hilap babagi. Endak wajib Bu. Urang teh nu geus rumah tangga yang rubah jeung barokah. Ngukut budak yatim. Ini mah rahasia nu jarang dibagi. Ada nggak orang yang ngurus anak yatim miskin? Ternyata nu di Paraban teh lain budak yatim, urang nu di Paraban ku yatim ku barokahna kariduan Allah nu dipiapekeun ka budak eta. Aslina apa karaos, Pak? Jadi mun aya yatim ku ibu urus. Bapak mun ningali yatim tong diantep aro'aital ladzi yukadzibu. Aku anak mun bisa mah komo indungna lucu mah geus we. Kagoknya. Kadinya wae nya. Jadinya paham ya teh maudinya hiji wartosan si Ajodi cek Ustaz Epi kitu kado ngadoakeun hiji ngaji 2 salat 3 sedekah lain teh Ustaz Epi surat 3528. Apa jaminannya yarzuna tijaratan lan tabur moal bangkrut eta rumah tangga. Didatangkeun ku Allah tah kabutuh naon rizqu min haitsu la yahtasib taroskeun ngapun bojo da abi mah alim ukur pidato tanpa contoh mah nya. Pernah enggak aku beli baju sengaja kita lelepon teh ceramah di mana wae sabaraha titik poe ieu ti topi nepi kaos kaki kabeh samerek jazakallahu khairon kasiro endorse
Bener cek si mama, epi mah baju teu kudu meuli luar negeri pulang anting gratis. Umroh tinggal ngomong 24 Maret insya Allah pergi lagi kalau usiaannya. Terus dahar ka mamana moal mayar. Aslina teu nginjem ceuli. Wujud kabeh doa kolot mah. Beungeut epi mah bakal pabalatak gambarna di mana-mana. Nah bujur truk aya di Cimahi. Rek kitu wae cenah. Nyengsol da ngechatna teu baleg. Tentang mama ngadoakeun teh sing ngeunaheun mah ka budak teh. Bra, geura teureman sagala rumah tangga sing dijauhkeun tina balai fitnah, cocoba dina ayana oge. Keun we bumbu rumah tangga sing muntang mantang ulah monteng pegangan na cieun ku Allah. Mencintaimu dan membencimu harus karena Allah. Mantak mun salaki hese salat harewosan. Ya. Bangun ya. Ah, capek ngalembur. Tong saruana. Ibu mah kan sok ngaos. Baca hadisna, kalau suamimu susah dibangunkan untuk memimpinmu tahajud, ambil segayung air, bager eta teh hadis teh ku cai teu ku parud. Nya, celupkan tanganmu ke dalam air itu, lalu usap wajah suamimu. Dipraktikkan ku si ibu eta teh. Alhamdulillah neje. Koplok si arek tahajud mah sorangan, aing teh gawe isuk. Nya geus teh. Tong eureun, kan hayang ka surga bareng. Harewosan deui. Ayah bangun ya. Katanya mau nikah lagi. Pasti ngorejat sok. Cabok we geus kana kawin mah sia ngorejat. Tah lamun teu hudang wae teh Maudi harewosan sing ikhlas. La ilaha. Pasti nyabok itu. Ayatna tentang rumah tangga naon? Ku anfusakum wa alikum nar. Ulah sewang-sewangan ka surga teh kudu bareng meureun. Maka ayat-ayatna nu tadi di awal wattaqu takutlah yauma kepada satu hari lataji yang di hari itu nafsun an nafsin syai'a. Keur hajatna mah tatangga ge marake kostum sarua barodas daratang ngadaroakeun. Apa bajuna barodas mah abi make mukena tadi ka dieu. Nya saltumnya salah kostumnya. Tapi di akhiratna teu bareng. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sanata endah. Tapi di akhiratna teu endah. Karena nu tadi teh leungit amalna teu sarua. Balik deui. Nuh tidak bisa membawa anaknya. Karena bawang budakna. Lut tidak bisa membawa istrinya. Asia tidak bisa membawa suaminya. Ibrahim tidak bisa membawa ayahnya. Wattaqu takutlah, ini pesan utamanya. Yaumal lataji, untung badan nikahna ngaji heula ya. Satu ketika akan ada hari di mana hari itu sibuk lalumpat tinu baheula bareng yang manehna. Ada wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'im minhum yauma idin sa'nu yugni. Ada anak lari dari ayahnya, ada ayah lari dari anaknya nu tadi disebutan, ada istri lari dari suaminya, ada suami lari dari istrinya. Naon atuh berarti rumah tanggana sinetron. Ikatan cinta. Aku merindu. Eta mah sinetron. Rindu nggak berkumpul di akhirat bareng? Pengalaman saya waktu toab, ibu mantang didoakeun sing alumroh keur toab. Kan make kupluk abdi mah nya. Toab bebas mah. Jo, anu hafaleun saya kan tidak terkenal ya. Cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Ke di Mekah, sanepi, nah apa? Kupluk, koplok cur. Mana marajeun apa kena kupluk na? Tuh apal atusan di Bandung mah yang dipoto jeung Ustaz Desena. Kalau ditakdir panggilna dia oke. Terus di mana mang hotelna? Eta cenah di Payunan Darut Tauhid. Hayu Ustaz beres toab ka hotel abdi aya kulub suuk, aya bajigur, aya kulub hui. Wah gining di Mekah. Melakna di mana? Oh di Majalaya. Oh ternyata orang Majalaya. Bukan itu yang saya rasakan bahagia. Panggih di negara batur, jeung dulur salembur bahagia teh. Kabayang gak tina barokahna doa sadayana nu disangakeun ka Allah keur teh Maudi jeung Kang Jodi nu bade niat ibadah ngaranna nikah kawadahan nepi ka jadi surga. Nu ngariung poe teh ngariung deui di surga. Kabayang teh? Untung baheula sad ngariungnya ngobrolkeun ibadah ka Allah, ngobrolkeun kataatan, ngobrolkeun sakinah, mawadah, warohmah. Sok bersyukur teh. Nikmat pisan.
Menawi memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Apa tujuan daripada berkumpul ini? Supaya kenging ridho. Tah ridho Allah mah ieu barang aya ieu dua ieu si mama jeung si ba. Ridho ilahi. Karena ridhonya, hati-hati, murka ilahi. Karena murkanya, mau rindu kasih mama, wawartos ka Jodi. Kangen kasih mama, tong dipersulit. Buru-buru, bising jadi pertemuan terakhir. Ada contoh keren bu, saya ke McD. Eta mah rumah tangga, si bapak si mama mah anom kene. Ieu mah sekolah pak make itek, aki-aki jeung nini na McD BIP. Lila teh. Gek we diuk. Terus pesen kentang hamburgernya. Ngaropi duaan. Eta si nini Satiana. Si aki teh ngopi teh cicing we teu wantun manehna marengan. Urang curiga nini bisi kurang enggak? Saya pesenin, saya stres nih, uang loba pangabutuh eueuh. Hayang nraktir nini. Henteu encep cenah cekap sakieu ge abi bade naros. Ai aki jeung nini rumah tangga tos sabaraha lami? Aya 60 maju ka 65 cenah Ustad. Nah nini teh nyarengan aki. Da kieu tradisi aki mah silih tungguan jeung nini mah. Nungguan naon? Nungguan huntuna dipake heula ku si aki. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Wala yuqbalu minha syafa'atu wala yu'khadhu minha adlu wala hum yunsarun. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qati'un yakni quti'ar rahim. Birrul walidaini ihsana. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma alhimni rusdi wa qini syarra nafsi. Salam Jumat berkah, jangan lupa bahagia. Karena bahagia mah sederhana bu, diciptakan bukan dicari. Kemarin sempat kepikiran jadi wali kota Cimahi Sama teu kasep kan tapi payu gitu. Kemungkinannya gede oge ya. Da Hengki Kurniawan teu jauh teuing lah. Sarua jenis kelaminnya mah. Cuman semenjak lihat event dan momen ini, lihat teh mau nikah, saya kebawa bahagia. Asa teu perlu jadi wali kota teh. Da bahagia mah kieu ge bahagia, setuju tidak? Jadi bahagia mah diciptakan bukan dicari. Tapi apa artinya bahagia kalau sebatas bahagia tanpa makna? Bahagia yang sungguhnya ketika Teh Maudi dan calon suaminya kelak punya cita-cita visi misi masuk mendapatkan ridho ilahi, mendapatkan surga. Maka ayatnya yang sederhana aja bu. Udhulul jannata, masuklah kalian ke dalam surgaku. Antum wa ajwajukum tuhbarun. Jangan hanya dirimu, tapi keluargamu juga, istrimu, suamimu. Karena Teh Maudi ini hikmahnya, mau pilih fitur yang mana nih di Al-Quran rumah tangganya. Ada yang suaminya masuk surga, istrina angkleng-angklengan di neraka. Sahadah Nabi Lut alaihissalam. Walaupun suaminya Nabi, karena tidak satu resonansi, tidak satu visi misi dan frekuensi, akhirnya terpisah. Saya jita. Ayah anu suamina di neraka. Istrina ka surga. Asiyah. Sahata carogina Asiyah. Tong bari melongga dia meren. Ia mah epi-ependi. Nya Fir'aun teh bu maot nate loba teu nginum ieu cai hungkul. Kuna Indomie dicengekan bu, jumahan mah, jangar kiamanya. Ada yang suami istri yang Teh Maudi kompak asup neraka. Wamro'atuhu hamalatal fiji dihablum mimmasad. Ma'agna anhu maluhu. Asup eta mah jeung hartana, jeung istrina, jeung carogena, salakina. Ngangkleng ngojay di neraka bareng nauzubillah. Keluargana Abu Jahal, Abu Lahab. Hai Ustad, atau ideal Ustad, ini yang kenapa salam Jumat berkah, kenapa kalau ada yang menikah yang didoakannya barakallahu laka, suaminya wa baraka alaika, keluarganya wa jama'a bainakum fi khair, supaya mereka berkumpul dalam kebaikan. Harus paham dulu arti berkah apa.
Arti berkah mah lain ranginang atah diasupkeun kana minyak panas. Eta mah barekah guys, barekah. Berkah mah subutul khair, tetapnya kebaikan. Berkah mah kata Nabi, ziyadatul khair, bukan hanya tetap tapi bertambah. Contohnya kama barok ta'ala Ibrahim. Semoga Teh Maudi dengan calon suaminya seberkah rumah tangganya Ibrahim. Bejakeun ngasih tong loba merena naon lah kan neng mah dari rezeki mah nuturkeun asal soleh, ajarkan aku tauhid kepada Allah. Ibu mun boga budak hayang soleh hayang pinter. Cerdas, nu soleh mah pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Nah iklanna sok tingali boga TV tuh. Orang soleh mah pasti tapi orang pinter minum tolak angin. Teh Maudi rumah tangga pernikahan teh hoyong berkah hoyong benghar. Berkah mah pasti benghar, tapi orang benghar centang tuh berkah. Fir'aun, Sa'labah, Qorun, Syadad, Hamam, Tutangkamun, tokoh-tokoh yang abadi dalam sejarah benghar tapi teberkah, nauzubillah. Ibu hoyong rizki hoyong gaji. Rizki mah sing alus silaturahmi ti Allah. Mun gaji mah di perusahaan, tempat kulit, tempat gawe. Mun rizki mah warizkon toiban menyehatkan, mun gaji mah kolesterol. Sok loba ngadar gaji leneng gerasira teh. Asli nawan diriungkeun. Mana Teh Maudi jangan disorientasi, jangan krisis skala prioritas. Tujuan nikah teh naon ya teh? Mun lain karena Allah mending entong. Hayam ge kawin aranakan. Arendogan, meri rendai marmot loba. Anda Sister Filahku akan merasa lelah menjalani rumah tangganya kalau niatnya tidak lillah. Loba panganten bari, ini makan panganten baru ya. Loba panganten bari tanu aya di payunan. Satu ketika pasti aya ekspresi kieu mun ningali salaki lilir tengah peuting ekspresina kieu. Kunaon Bu ngabiri gidig geus teu jelas Ustad beungeutna. Baheula mah keur pangantenan kasep dari dangdatan kumua make up artis. Ay pasti sidik-sidik beki dieu teh beki teh jelas. Baheula mah sispek aya mah jiga roti kadet cenah. Mana beungeut mana beuteung Ustad, teu acan kerekna dangukeun ku ustadana we apa is not. Wah teu ngeunaheun Ustad, tiap wengi ditemani oleh sosok seperti itu, coba mun hudang lilir cenah sok gede ambek, sok rek bertahan moal. Kenapa lelah? Karena tidak lillah, selalu dilihat kekurangannya. Ibu, si bapak ge sok ngomongkeun ibu, mun si bapak di masjid wae, ti magrib nepi ka isya teu balik ka imah lin soleh-soleh teuing, ngahindari ibu gandeng cerewet. Terus si bapak teh bigos biang gosip di masjid teh sok ngomongkeun ibu, si ibu mata kiri pamajikan abdi teh ustad, baheula mah seksi, bodina ge jiga gitar, ayeuna mah geus jiga kenang cenah. Sakalian make gamis ge jiga karung leumpang cenah. Sok mun rek ditingali kakurangan satu sama lain mah. Maka alhamdulillah. Terima kasih ya Allah engkau berikan pasangan. Semoga menenangkan hatiku. Anzala sakinah. Tugas sakinah mah tugas awewe. Nenangkan rumah tangga, keluarga, salaki khususnya. Jadi terindikasi dia soleha. Suami pulang capek kerja, tong loba pertanyaan. Membalik salaki di kantor teh. Tanya dengan satu pertanyaan yang indah. Ayah mau apa? Bobo heula, imam heula, ibak heula. Salakina juga Fir'aun. Hayang bobo, bari imam, bari ibak. Teh Maudi tong kajebak siapkeun jolang nu rada badag. Cayan panta gugulingna kadinyakeun sanguna asupkeun salah urang milih salaki turunan entok. Ya, marukankeun kumaha rumah tangga maka saya luruskan di awal mun lain karena Allah mending entong. Komo oleh karena jeung karena oleh karena oleh mah ulah we. Mun ngukur kasep daun nu abadi cek Ariel mah tada yang abadi. Ibu dina sosial media aya follower abdi beberapa orang garelis campernik ningalikeun mah campergo. Dina Instagram nama glowing ningalikeun nama glowing. Coba kabobodo tenyo kasamaran tinggal. Jangan menebak lalu terjebak. Maka luruskan innamal a'malu binniyat. Bismillah, kupinang kau dengan biskuat. Bismillah, karena idangan wae. Karena idangan biskuatan. Ya.
Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Bayang mete sare. Kenapa mengeluh? Karena menjalani rumah tangganya tidak mengallah. Padahal ibadah, Bu. Keur PDKT, keur bobogohan punten. Padekna haram, raktirna nilai nanti jelas, kolot melang, si bapak bakal melang, lamun teh mau dipisah ranjang, teu adek-adek karena sudah halal. Paham maksudnya? Jadi hukum yang tadinya haram menjadi halal berkah menikah. Maka nu jomblo nu hadir di dia doakeun singgera parangi jeung jodoh. Anu atos tong amin deui watir nu encah. Meni maruk. Kecuali ibu janda. Nu boga hutang sing lalunas. Wey, baroga kene. Rek kawin kumaha atuh hutangna boga kene mah mana keur jupa-jupaan. Ya, jadi nikah itu ibadah terpanjang, harus komitmennya di awalnya apa? Maka kata Nabi tunkahul mar'ah. Nikahilah olehmu siapapun yang akan kau nikahi 4 kategori. 1 wajahna kasep. 2 turunanana cek. 3 hartanya teu naon awewe mah identik dengan kebutuhan. Kebutuhan perempuan itu aya 70 dihitung ku abdi. Nu paling pokok belanja, sisana genep salapan. Kewene mah kawaktuan diterangkeun hiji-hiji mah. Ya. Tapi kata Nabi bukan di situ penekanannya. Fadfar bidatid din taribat yadak. Perhatikan agama nak. Jangan pijodoeun anak urang teh Bu nu dan din dun dan dandanana geulis siga kieu. Dun dunyana ame teu ngahesekeun, din agamana ulah nu dat-dit dut goreng adat pedit gede medut. Pilihun. Mentak punten Bu di Cimahi ke Bandung ke tengah kali itu kenapa di Bandung banyak kafe? Eta teh keur nyayogian salaki nu hoream balik beurang keneh. Karena ningali awewena rudet, pamajikanna rudet, dangdana teu jelas. Rawun make daster nu geus bau kompor we mun di imah teh. Samleh ngalek-lek, kelekna rambos-bos ditingali ti kajauhan jiga ngelek hayam. Da bulu kelekna tara dicukuran. Sekalian salaki sono pogot nyium tarang bau tarason. Nyium beheung bau param kocok. Nyium suku ngoet daroromeheun. Sok rek betah moal salaki di imah. Salakina sing bijak. Dan atuh pamajikan teh biayaan meureun. Ai pamajikan hayang glowing ai dibiayaan tara. Nyabunya teu adilnya. Tingalipun bojo. Jiga Saskia Sungkar. Iyalah. Tah skincare 2,5 juta. Warna rambut 1 juta, manicure pedicure 500.000. Nya glowing hurung atuh. Yang pamajikan yang geulis dibiaya antaranya rawun atuh. Tapi ibu bisa keur ibadah mah ikhtiari we. Enak kan barudak keur teu pati sakola, kan lebar seragamna pake ku urang. Ame salaki balik ti mamana teh semangat balik heula ka mana Mang? Di imah ya budak SMA. Alah. Nyage geus kenyod bae we. Jadi ibu teh mun poe Jumaat teh dangdan ti wayake teh mandi, buuk diwarna, dibeungkeut buntut kuda, make baju SMA, budak jajan cina rada jauh, sok beres surprise salaki teh ke geus salat asar ibu cicing di balik panto, salaki biji 3 rasi ibu keluar, "Ayah." Langsung salakina beunang jantung, maot. Ruas. Pemajikan aing gelo. Nya mun niatna lain ibadah mah rudet. Tak awas da indahna pernikahan mah pengalaman abi ngan 3 bulan tah. Iindiaan nama mimitina pun bojo manggilna ka aku beb. Aku panggil ke dia say. Geus ka dieu mah maknana jalan lain. Beb ternyata beban. Say sayton. Mun digeruan yang keberapa. Terus ganti na phonebook teh nu tadina sweetheart jadi indung barudak. Boga budak 3 polisi dapur. Wah geus rubah. Jadi sakinah tugas teh mawadah ge tugas salakina beri harta yang halal. Supaya anak teh ningali rumah tangga kolot teh tenang, teu pacengkrogan, teu pasea. Ibu sok pasea? Keun da bumbu rumah tangga. Punten abi naros. Geus pasea sok ikutuan deui tara jeung salaki. Oh gawe atuh. Abdi mah tara pasea. Ieu aya ieu faktana. Sok. Karena komitmen saya menikah
Dua yang harus diindahkan. Satu, tong riweuh. Dua, tong ribut. Tong rudet jeung tong ribet. Jadi mun bojo ribet geus sinyalemen, sieuneun. Jadi mun peuting rada telat balik sok rada melang beureunya istri mah kan ibu-ibu ge kan sok nyaliksik nya mun salaki telat balik teh. Bari nyetatus kemana ayo salaki geus hareupeun pantau dicarekan lak-lak dasar ayah di mana dengan siapa semalam berudet. Ieu teh pamajikan kangen band. Namun bojo ge sok rada ngabalieur kitu tah mun balik peuting teh. Mana aja sih? Aya capek je badi baeudan sok teu ngeunah gitu. Tapi urang kan geus apa ilmuna pas ditanya ngabalieur tewak di belah dieu ba. Ngabalieur ke belah dieu tewak di ba. Bangkeun keneh buka baju, bangkeun keneh buka calana. Ah geus TikTok hareupeuna sungguh kuteur puruk seuri we. Jadi inti nama teh Maudi kalaupun ada jadi bumbu rumah tangga kelak senyumi weh. Tugas perempuan itu taat. Apa bu? Taat mah dibalikeun ge anger taat. Cek salaki teh, mah aya rada jenuh ka mama. Please deh, malam ini mama tidurnya pakai helm. Gugu tong. Tamu pas saya. Nah betong ngagu. Gugu we ame teu pas saya. Siap ayah. Siap laksanakan. Terus mama sarena di kolong dipan, make helm di kolong dipan, gugu tong. Mun tong pas saya bu, gugu we kan jenuh. Ternyata gempa bu, salaki nama maot katingang beton, mana nama salamet, bati taat dah. Entong coba mun ibu tengah gugu, bubuk tasirah teh. Ya. Jadi komo urusan ibadah ke Allah. Tawaran salaki teh, bade moal buka kancing teh. Mun geus capek mah kan moal, pondok letah teh. Dibuka dua mah rada nolol moal. Mun dibuka kabeh mah moal. Teh eta teh seni mempertahankan rumah tang. Nah dasah ka salaki mah doraka mata rek daekeun rek embungeun tawaran. Bade moal. Urusan dia mau atau tidak tugas kita. Teh eta nu berat ke ibu-ibu dina ngajalani rumah tangga teh. Ibu ka salaki Bu jawab batu budal nabung abi teu udunan. Ibunya kasalaki aslina wani diriungkeun. Ibu sok dibere nafkah ku si bapak. Eta teh ti saha? Ti Allah. Awas tong baper kena koper baper bawa perasaan koper korban perasaan. Bagasi bahagia enggak sedih iya. Naon nu katampi ti bapak ka ibu teh eta teh ti Allah. Mantak bapak tong ngajago para suami tong gede hulu bising tasup helm. Urang lancar nangan nafkah teh doa-doa malaikat-malaikat tak bersayap. Ini tepuk tangan buat ibu-ibu. Sukses seorang laki-laki, contohnya Epi Effendi, ada Bu Deti. Pak RK aya Bu Atalia. Pak UU Ruzanul aya Bu Lina. Pak Jokowi aya Bu Iriana. Meureun erogena Teh Maudi ge aya Teh Maudi nu ngadoakeun jangan nyakiti hati perempuan. Setuju? Karena ibu kita pun perempuan. Jadi nu ditampi ku ibu teh ti Allah lain ti salaki, bati ibu ngadoakeun salah. Ustad rudet jauh ka hideng mere nafkah, kadang mun dipolototan ngakare cair sawareh eta ge. Budak hayang jajan hare-hare kadon dibelikeun eupan. Geus salaki jiga kitu mah kunci di jero kamar mandi mun keur mandi ti luar. Kayak ku ibu kodok dompetna. Kayak si bapak nolol tina nako, naon sia iroh ngaladangan sorangan. Ku ibu jawab tong sarwana, bade nyanak titipan Allah ya gitu. Setuju Bu? Tah eta nu hade mah. Teu naon kan jatah ibu eta mah. Daripada dibelikeun eupan keur lauk. Da tukang nguseup mah moal mengalami kemajuan, soalnya maju ti ku jubar. Kan balong hareupna. Sepakat Bu? Oke. Ibunya ka salaki? Oke guys. Ai salaki maot ngilu teu? Rek kawin deui moal. Edan geus boga rencana. Salakina harirup keneh geus bade. Lempeng teh ya berarti kada aya masalah rumah tanggana. Teu nanaon ngan, nanaonan. Hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Ibu sing adil. Salaki maot ibu kawin deui. Menang teu salaki can maot kawin deui. Tuh kan rudet. Ai salaki maot manehna kawin deui, ai salaki hayang kawin nepi ka maotna.
Kayak pas ibu jeung salaki anyar sia. Salaki nu heubeul datang tina hordek. Maneh nung kawin deui ha? Mimin aing baheula ngabatin hayang kawin teu diizinan ku sia. Ayeuna aing maot sia kawin deui. Ieu ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia nyicil jeung sia baheula dipake kikituan jeung salaki aing sok rudet teu rumah tangga. Tak ibu sing rido. Bu rezeki ti saha? Nafkah ti saha? Salaki nu saha? Maot teu ngilu da dicana ku nu gaduhna. Tak ibu sameme salaki maot heuh hayang kawin deui sedekahkeun we. Abi di pesantren gaduh ucing lintuh dibeli nama puntutna gede angora tuh gaul jeung santri jadi begang padahal tara ngilu ngaji curang teh kunaon santri ya ucing teh begang duka Pak Ustad dibere asin ukur di ambuan dibere sangu untuk ukur di letak begang ke dokter hewan dok ini kenapa ucing jalu bikang jalu dok jangan kawin deui lintuh deui tapi sing ibu boga salaki di imah dibere dahareun ukur di ambean sok tangan jodohna ku ibu cina mah tadi juga ucing hese nerangkeunana ieu teh marukankeun nikah teh naon ibadah ibadah mah buruhna surga mun nikahna rudet rek ka surga kumaha coba ibu hoyong ka surga tong loba wae ningali ikatan cinta jadi ibu ceurikna lain karena sieun ku Allah tapi karunya si Andin hese ngajuru harita wani jeung mewekna mun ibu ningali wae sinetron ikatan cinta kan si Adebaran mah ganteng juga abdinya pas ningali salaki juga black kurupuk sok dah salah titingalian atuh jadi mun ibu hayang ka surga ibu kedah tahajud pagujud jeung selimut duhur ripuk asar hareudang magrib tiris pabeulit jeung dunia terbalik baheula mah terus isya hoream zakat asa dibangsat poligami asa didolimi ibu hayang ka surga surga nu mana boga orang jero boga kawawuhan berat mantak teh Maudi diajar rumah tangga jadi istri nu solehah mah hiji ka Khadijah 2 ka Fatimah 3 ke Asia 4 ke Aisyah bagaimana mereka menemani para suaminya Hama barok ta anak Ibrahim. Insya Allah berkah seperti berkah rumah tangga Ibrahim. Karena suaminya mampu menanamkan tauhid kepada keluarganya. Ada nggak Siti Hajar ngeluh ketika ditinggalkan oleh suaminya? Bukan bekerja loh Bu, Ibrahim pergi berdakwah. Nucan jelas hasil materi. Cuman satu pertanyaan. Apakah kepergianmu wahai suamiku ini perintah Allah? Yes, perintah Allah. Diantep teku Allah Siti Hajar. Bureyeung beteng. Ditinggalkan di tengah leuweung, karareueung, cuang cieung, ludeung karena merasa ada Allah. Lebih baik kehilangan suatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu. Di buruhana naon cik teh Maudi, jam-jam yang tidak pernah kering dan kurang saat dan raat. Ibu pernah nyobian si jam-jam? Nu teu indit haji umroh ge minimal menang oleh-oleh. Saking berkahna ti Mekah nepi eta cai nya ge 11 ewang ka dieu. Karena tak enak di urang mah tongkat kayu dan batu jadi tanaman negara tercinta Indonesia kiih wae mayar 2.000 ngising 3.000 kiih ngising teh 5.000 abi mung rugi bebejang ngising hungkul angger ditagih 5.000 dan ngising mah pasti kiih cenah mane noong cenah hade ieu penelitian jadi sing soleha teh mau di rek kitu rek kieu rek sona boh kitu boh kieu boh lam asa kitu asa kieu asa rehe salaki urang tugas aku melayanimu dasarnya perintah Allah mangga aa anu bahaya mah mun istri bermaksiat suaminya kebawa karena suami pemimpin tapi kalau suami bermaksiat teteh tong pusing antepkeun we doakeun angguran ya Allah suamiku rudet ya Allah dibalong wae ya Allah capluk ku gurame ya Allah. Entong oge meureun. Dak lalaki sing sarolehnya urang sukses teh karena doa seorang istri bray. Seorang eta teh komo mun 4 sukses pisan. Tiung bisa tegak ihangna loba. Kursi sukuna sabaraha? Stabil we. Tak orang teh labil teh Pak juga namangan hiji.
Kan Abi sudah ngomong, saya nggak ganteng, cuman gentle dan ngangenin. Tedetina we kuat mental. Aslina. Dari rumah tuh kudu kasep, nu penting payu. Bu, menang si bapak kawin deh. Anger di upahan gitu kia ge anger, prinsipna kuat. Bu, ari si bapak nu saha? Ai Allah nyarek teh salaki urang kawin deui. Nah, ibu ngaluwihan ti Allah curak carek. Matak bapak-bapak geus tong rudet tong bebeja jempling we. Ria eta teh ibadah. Nah, ngonang aing teh jadi pipaseaeun. Cek si ibu teh kaduh ngonang san bae we da teu udunan. Jadi rumah tangga teh kumaha ya teh? Hiji, kenapa lelah? Karena tidak lillah. Dua, kenapa mengeluh menjalaninya? Karena tidak Allah. Kenapa cintanya tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Merasa rezeki dari suami. Loba randa ditinggalkan maut di baraju kene dalahar kene. Teranda ditinggalkan salakina maut dibubuligir kelaparan. Saya aja ngurus yatim banyak. Berarti siapa yang ngasih rezeki? Santai we atuh. Ngetak salaki danu Allah santai we. Rudet sedekah. Sok ibu mun dibere pilihan rek milih salaki nu jiga kumaha. Hiji daun sampurna hirup mah. Maka fadhala ba'dahum ala ba'din bitaqwa. Tadeti kitu karakterna abdi kieu tukang heureuy. Tadeti nya kitu we cool. Nya. Tabiatan sata, tabiatna berbeda, sok silih lengkapi dengan ketakwaan. Saling memahami, saling menghargai, saling mempercayai. Mun geus teu percaya capek. Sok ibu mun bere pilihan. Salaki teh anu ganteng, mun saya nggambarkeunana tingali we keur ngomong. Ganteng, boga harta, pangkat, jabatan, strata sosialna diakui ngan karena anu sampurnanya. Gede amek jeung pedit. Tak loba nu salakina kasep pamajikanna bargung ngabaratin. Anu hiji mah salakina teh ngehkeh. Gering beungeutna teu jelas. Leumpangna ringkung, jaba miskin. Ngan bager jeung tara amek soleh pokona. Beda jeung nu ganteng ulin ka BIP nyebak dastor. Naon atulah bala nyeri hate teu? Meulian wae runtah nyeri hate teu? Tak ngabatit. Beda jeung nu kadua, init ka pasar baru nyage laut. Pamajikanna teh nyabak lejing, apa mamah mau ngeunaheun teu kana hatena? Jangan satu mamah, semuanya aja. Ngeunaheun teu? Ngan miskin, hari aya artos mah. Sok rek milih nu mana sok. Maka kenapa Teh Maudi saya doakan semoga rumah tangganya seberkah Ibrahim, seberkah Muhammad Rasulullah. Tingali rumah tangga Rasul bejaan si A. Rasul mah tara ngamek. Wih Jumat dipangieunkeun teh manis ku istrina Aisyah. Set maklum ibu-ibu nepi ka ayeuna ge mun akhir bulan kan sibuk karena menang gaji, pakepuk jeung Indogrosir, Indomaret, Borma, balanja segala rupa nepi ka budak kiih ngising jaba keun nyici-nyicikeun balanjaan nepi ka salah ngasupkeun uyah kana wadah gula, gula kana wadah uyah, atuh ninyo salaki caikeun salaki teh asa oralit. Ieu ka alaman ku Rasulullah. Pas Rasul ngaleueut rasana teu jelas. Ngambek teu? Woles we Nabi mah. Ibu hoyong ngadu caloge jiga Rasul? Seuseuh beungeut. Urangna jiga Aisyah can. Tingali ibu. Ibu pengen cantiknya dari dalam inum modakna. Oh gawe atuh. Wudu. Jadi aurana keluar tah. Rasul mah ngajarkeun teh dengan contoh teu ku pidato. Ka istrina teh panggilanna teh meuni indah teh. Ya Humaira, wahai yang merah merona. Siga abi ka Teh Deti. Ya Humar Khamir. Da mun dititah teh sok garo singsat. Komo pamajikan rada geuneuk mah ya Humaireng. Karena Rasulullah ngajarkeun angeun-angeun ya Humaira, kumaha istrina? Ya Rasulullah teu nyebat nami.
Di urang loba rumah tanggana geus lila budakna geus rendai ka salaki teh. Ti mana wae siasar Gus, budak hayang jajan. Ceuli daging jadi sia teh gapleh wae. Nyebut ngaran ka salaki. Ta ibu wih ti dieu kedah kenging ilmu tina barokahna hajat teh Maudi. Sok salaki teh ganti ngaranna kuno indah di geruan teh. Beb itu atuh. Ai ngeunaheun sesok. Nya. Jadi salaki teh betah ningali salah pamajikan soleha. Nya. Jadi seniman rumah tangga ngelurus karena Allah, bukan karena oleh karena dan karena oleh-oleh. Umi karena Allah loh Mi. Tipe Arif cenah eta dulur erek nikah, ayeuna ngeling ternyata tetangga saya di Parmindo deket. Mun saya lain karena Allah, geus hujan di handap ah. Saya karena Allah, apa yang saya dapat? Teh kotak, buah pita, can keidangan meureun. Efek samping eta mah. Mun keur macu manggiblut cokotong. Efek samping tanu jomblo pas balik pengajian pranikah balik menang jodoh cokotong. Tanya heula bising salaki batur ieu kana cuka cokot teh beuki pisan. Mun karena oleh pasti menang Allah. Barang siapa cagim Allah tujuannya niscaya dunia. Teh Maudi layani suami karena Allah, nanti barokah berpihak kepadamu. Salakina sing juara nauhidkeun pamajikanana, contohna Siti Hajar, bonusna eta cai jam-jam. Ibrahim punya manasik jalan terus. Saya doakan umroh dan haji. Biar tahu napak tilas bekas Ibrahim dan keluarganya berjuang. Ada manasik tawaf yang tidak pernah berhenti, jam-jamna ngocor. Pereja tetina pernikahan eta budak Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, dua-duana nabi yang berani berkorban untuk berkurban. Pertanyaan kamari tahun kamari orang dia kalurban teu. Ponder nama sudah meninggal, tapi subutul khair, berkahnya jalan terus. Tah teh Maudi rumah tangga teh kudu juga kitu. Tingali ieu nu ngadoakeun anak. Sararumping, emang punten, gampang ngundang abdi. Kedana Jumat ayeuna teh kunaon geus rapi kieu. Bade nepangan Sandiaga Uno. Nah milih ka dieu teu diondang ka ditu mah. Geus we ka dieu nu deukeut, pugu aya teh kotak aya buah pita. Ini sok GR urang mah nya. Halom we atuh. Kemarinya diajak lalajo film Oki-nya. Kita ada waktu ya nonton film Oki Stiana Dewi yang baru sama Pak Sandiaga. Henteu ah cenah. Bade ka teh Maudi. Nah, halus amplopna. Berbaik sangka lebih menenangkan. Jadi hiji niat luruskeun, dua nanti masalah sehebat apapun tong bebeja ka kolot. Ini nih hikmah buat semua nih, pengantin baru. Aya urang teu mun eueuh kolot urang. Ridho Allah ada di ridho orang. Mamahnya peluk dulu biar dapat sok mah lepasin mah. Doakan doa yang terbaik, cium kening mamanya teh. Saya akan cerita berapa kali mamah sakit. Ti mimiti bureyeung beuteung. Sabaraha bulan? 8 bulan. Aya ibu-ibu nu ngumahwanah keur ka kandungan beuteungna dikatukangkeun heula. Gara-gara ngagokan. Tah nepi ka mamah menangis ketika mengidam, tidak bisa nangkuban 8 bulan, hampir lepas nyawanya ketika melahirkan. Kita berapa juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan anaknya. Mamah selamat alhamdulillah, nyerinya dilupakan ketika yang dilahirkannya sakit, fokusnya ke situ, ke anaknya. B, biayaaneun budak. B, biayaaneun U, di nepi ka ayeuna. D, disakolakeun. A, diarahkeun ka ayeuna rek dikawinkeun. Mama sekedap dia jadi mitoha, mimiti tugas habis cek saha, anger enak normal kakolot deui. Maka jangan putuskan silaturahmi dengan orang tua, ulah sampai sungkem teh isukan we, geus di rapalan di titahku MC eta ge. Sajumaah sakali atulah video call ayeuna ge pun bojo ngajajab abi kapun biang, jatah Jumat jatah mama. Ridallah fi ridal walidain, doa umu karasa teu dikabulkan Tuhan. Saya nu sibuk pakepuk nyiapkeun ieu. Mama tah bekas abak kernyit dahi dan keriput keningnya. Hayang budakna soleh, tanya diri sesoleh apa kepada orang tua kita.
Kapan terakhir mencium kening orang tua kita lalu menyimpulkan bekas apa kernyit dahi dan keriput keningnya. Dan kutukannya, hati-hati jaga mulut mama jangan sampai marah. Ibu mau ngambek menang tapi pilih kata-kata bising jadi doa. Loba kolot ngambek ke anaknya juga kieu. Siapa juga bapak sia monyet. Langsung budakna ngareng kenek ai mah bet kawin jeung sunggokong atuh. Jadi we budakna keras sakti. Teh Maudi nepi ka indah beraura itu saha nu ngombehanana nu ngibakanana. Tah hade ya peluk si papa. Si papa sok pak doakeun kan ieu mah atuh acara spesial. Saya baru kehilangan ayah saya 3 tahun yang lalu hari Jumat persis jam segini Allah magfirlahu. Ayah tak pernah lelah memantau kita walaupun jarang ngomong. Tangan yang keras kasarnya bekas baper. Ayah kolot nu ngaduk, ayah kolot nu tani demi anaknya sekolah. Mama ayah menangis, sieun budakna teu ka sakolahkeun, betul? Sieun teu kabiayaan, sieun teu lulus sakolah, sieun teu ka kuliahkeun, sieun teu lulus kuliah, sieun teu kabiayaan kuliah. Sieun teu menang gawe geus kuliah, geus menang gawe sieun we jodona alhamdulillah diijabah, besok dinikahkan. Ceurik tah. Mending ngurus domba aja ngurus budak mah. Domba mah tayina wae payu. Budak diatik tileletik diurus tilelembut dirorok diorok geus gede dibawa ku salakina rugi mun lain niatna ibadah mah. Tapi mama jeung ayah ridho teh. Asal jangan menyakiti mama dan ayah untuk kesekian kalinya mendengar setelah rumah tanggamu diridhoi didoakan oleh tetangga-tetangga terlebih mama sama ayah kakak-kakak. Aku dengar rumah tangganya ada konflik. Matak tambu tong disanguan masalahna rumah tangga mah. Tong nyetatus kabaca ku si mama. Lebay urang makan. Ayeuna Desember tanggal 22 isukan. Hari ibu KB juga nu arenya ka indung teh. I love you mom. Dina statusna you are my everything. Kau segalanya ku. Si mama langsung komen, nya segalana ku mama. Awas kayak geus boga budak me HP, budak kakolot. Kajian nyewa pembantu saya mah. Banyak anak yang dilahirkan ibunya lalu menjadikan orang tuanya pembantu akhir zaman eta tanda kiamat. Sama komitmen sama istri. Kan urang nu nyieuna. Nah si mama jadi nuri walaupun kolot mah ridho, da pindahnya anak ti urang ka incuna. Itu mah fitrah, tapi harus apa sinyalemen berkah enggak buat kitanya. Tapi biar rumah tangganya berkahnya, nanti puas-puasin sehari semalam ini. Berapa orang dari anak yang bertanya, mama masih punya utang nggak? Ayah masih punya utang nggak? Bekas membiayai aku sekolah sampai mau nikah. Loba nu hare-hare tah. Tentang ke teh Maudi kalau beres akad, beres resepsi, mun rek rumah, rek honeymoon, entah ke Pangandaran atau kemana tujuannya ke Bali, jangan pergi berdua. Ajak si ayah jeung si mama. Ulah Indiaan duaan wae. Si mama cenah Indiaan deui. Bukan di situ, bahagiakan orang tuamu, nanti Allah bahagiakan kamu. Saya punya tradisi, kalau beli mobil baru sama istri, yang pertama saya ajak ibu saya. Kumamangla. Berjanji kalau nanti ada rumah, kita tinggal di situ, siapkan istana terbaik dalam rumah kita. Kamar khusus untuk ayah dan mama ketika nengok singgah di rumah kita dengan kasur terempuk, air terbersih, parfum terwangi, AC tersejuk. Berkah gerak melembeh air cimatana teh. Wow. Maka ingin rumah tangga yang berkah, ingin rumah tangga yang beunghar ieu teh. Loba selebritis wedding organizer-na miliaran, rumah tanggana 6 bulan. Berarti dicabut keberkahan. Keren ini ada acara seperti ini. Kapan lagi bisa jadi wajah yang kita lihat dari ibu kita, wajah terakhir yang kita lihat. Atau dari ayah kita. Penyesalan akan muncul kemudian. Ya, jangan sampai mama menangis. Itu pesan mama saya ke saya. Tapi tongsongannya nyeri hati aww-nya. Mama hati aww siap mah. Terus mama hoyong naon tapi pila rumah mobil. Mana yang make nu mama? Tongsongan jago. Kalau boleh meminta sesuatu ti anak nu panggedena cikal nyeri ngajurukeun maneh mah. Caritakeun heula ku mama. Nyeri kumaha? Ku cikal mah Evi
licik nakal pangnyerina diheujeunkeun ge. Spray dibetot si ayah dipencet nepi ka getih hubungan ngaheujeunkeun maneh mah. Hayang apaan nyerina ngajurukeun maneh epi? Penangising das nepi ka suek bujur omeh peurih. Eta mah cager dikemuan ku betadin ge. Banyak ibu yang wafat. Terus epi kudu kumaha mah mulang dari mana? Gampang. Epina sing soleh we. Yang satu epi Senin ke kelurahan ganti ngaran jadi soleh mah. Siapa wae cenah. Lain ganti ngaran kalakuan sia teh. Nah mah epi teh bet kudu soleh. 2 hiji 105 surat Al-Anbiya ayat 105. Allah berjanji dan tidak pernah merubah perjanjiannya bahwa bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Maka saya bikin buku gapleh kau tapi soleh. Nu soleh mah tiap nu salat saha di mana wae rek wawuh rek teu wawuh pasti ngadoakeun assalamu alayna wa ala ibadillahis teh maudi sing soleha. Ame doa mamah kawadahan kudu ngaranna kasolehan. Naon mah ieu soleh teh pagaweana 3 tapi berat hiji ngaji. Terus nikah pun jangan berhenti mengkaji. Datangi majelis-majelis taklim. Supaya rumah tanggana mawadah, sakinah, warohmah dengan ilmu yang dicari. 2, adegan sholat. Harewosan salah kita tina ka masjid. Ayah ke masjid ya. Imami aku ke surga. Bagi yang jomblo, kategori nyari jodoh tong riweuh lah. Tayangan we lalaki nu sok ka masjid berarti dia cowok setia. Allah aja disetiain atuh. Apalagi kita. Setuju tidak? Anak ganteng boga segala rupa tapi tara ka masjid PHP Allah wae ditinggalkeun ku si eta mah. Komo urang, kumaha usah kategorina neangan lalaki di masjid? Nya pokona nu sok ka masjid bae aki-aki ge. DKM mah komo. Paling adan, paling komat moal ka mamana tenang hate teh. Jadi ngaji, salat terus naon epi? Apal teu? Mun epi hayang luas rezeki. Epi tong pedit. Innalladzina yatluna kitaballah tong eureun ngaji surat 3528 Fatir. Epi tong eureun ngaji, 2 epi tong eureun ngadegkeun salat berjamaah di masjid tepat waktu. Terus epi terima kasih. Terima kasih hatur nuhun. Misalkeun nya karena Nabi ngaosna teh sok make mobil double cabinnya aya gorobagan alit memang eta teh bising aya nu ngondang mahanan naon gitu misalkan kan sudah diterima ku saya dikasih deui komo dahareun mah aur-aur di budak topan nu karitu mereka teh jadi urang teh kan geuningan aya bu budak sok ngelemnya eta teh lain kasus teu kabeuli oki jelly drink dan ditanya teh kunaon sia maneh ngelem penunda rasa lapar Pak Ustaz cenah ya aya ieu teh maudi konsumsi misalkan dan can eta teh langsung ngomong kitu nu di Cijerah ge pokona mah aya on daerah Pakilu ku aing di kadekna ge anjing cenah dibere eta bere konsumsi tinu hajat jiga kieu matak cek si mama epi terima kasih sudah diterima dikasih kasih ada enggak orang miskin gara-gara berbagi saya sepakat dengan istri ada enggak orang melarat gara-gara sedekah sekarang ada program makan bersama habis maghrib nanti. Nyangu teh 18 kilo, nyayur teh, daging teh seberapa. Tiap Jumat teh, anak yatim ya 100. Sepakat sama istri, ngeunah tah, frekuensi mah. Miskin? Enggak. Jika ngurud kumis kadon beak silet. Sok orang Baduy lelempangan, teu di sapatu, teu di sendal, sukuna ngipisan nganelan. Ngajebragan. Punuk pakai nanggung ngadekokan ngamuncugugan. Tukang beca bieu can ngabeca mah ngabose ngapoe nu kieuna ngabiayaan ngasan. Nyebut teu as udah nyebak tukang beca udah. Apa teu as di mana ceu kacaletotnya. Bae ai salakina tukang beca mah. Jadi wartoskeun ngasih aa saha picarogeun teh. Tuh ka Mang Jodinya bejakeun. Ceuk sarepi kudu bager tong pedit. Ibu resep teu kanu pedit. Mun pedit resep kanu pedit berarti baladna. Kudu bager. Sok epi eueuh nu miskin gara-gara babagi, eueuh nu marat gara-gara sedekah. Terima kasih hatur nuhun. Komplok tah jangot ke minang dikurud mah. Sok. Tah mantak syaratna nya tong hilap ngaos, tong hilap salat, tong hilap babagi. Endak wajib Bu. Urang teh nu geus rumah tangga yang rubah jeung barokah.
ngukut budak yatim. Ini mah rahasia nu jarang dibagi. Ada nggak orang yang ngurus anak yatim miskin? Ternyata nu di paraban teh budak yatim, urang nu di paraban ku yatim ku barokahna karidoan Allah nu dipihapekeun ka budak eta. Aslina apa karaos, Pak? Jadi mun aya yatim ku ibu urus. Bapak mau ningali yatim tong diantep. Aro'aital ladzi yukadzibu, aku anak mun bisa mah komo indungna lucu mah geus we. Kagoknya kadinya wae nya. Jadinya paham ya teh maudinya hiji wartosan si Ajodi cek Ustaz Epi kitu kado ngadoakeun hiji ngaji dua salat tilu sedekah lain teh Ustaz Epi surat 35 28 apa jaminannya yarzuna tijaratan lantabur moal bangkrut eta rumah tangga didatangkeun ku Allah tah kabutuh naon rizqu min haitsu la yahtasib taroskeun ngapun bojo da abi mah alim ukur pidato tanpa contoh mah nya. Pernah enggak aku beli baju sengaja kita lelepon tet ceramah di mana wae sabaraha titik poe ieu di topi nepi kaos kaki kabeh merek jazakallah khairon kasiro endorse bener cek si mama epi mah baju teu kudu meuli luar negeri pulang anting gratis umroh tinggal ngomong 24 Maret insyaallah pergi lagi kalau ka usiaannya terus dahar ka mamana moal mayar aslina teu nginjem ceuli wujud kabeh doa kolot mah beungeut epi mah bakal pabalatak gambarna di mana-mana nah bujur truk aya di Cimahi rek kitu wae cenah nyengsol da ngecetna teu baleg tentang mama ngadoakeun teh sing ngeunaheun mah ka budak teh bra geura teureman sagala rumah tangga sing dijauhkeun tina balai fitnah cocoba dina ayana oge keun we bumbu rumah tangga sing muntang manteng ulah monteng pegangan na cieun ku Allah mencintaimu dan membencimu harus karena Allah mantap mun salaki hese salat harewosan ya bangun ya capek ngalembur tong saruana ibu mah kan sok ngaos baca hadisna kalau suamimu susah dibangunkan untuk memimpinmu tahajud ambil segayung air bager eta teh hadis teh ku cai teu ku parud nya celupkan tanganmu ke dalam air itu lalu usap wajah suamimu dipraktikkan ku si ibu eta teh alhamdulillah neje koplok si arek tahajud mah sorangan aing teh gawe isuk nya geus teh tong eureun kan hayang ka surga bareng harewosan deui ayah bangun ya katanya mau nikah lagi pasti ngorejat sok cabok we geus kana kawin mah sia ngorejat tah lamun teu hudang wae teh maudi harewosan sing ikhlas la ilaha pasti nyabok itu ayatna tentang rumah tangga naon ku anfusakum wa alikum nar ulah sewang-sewangan ka surga teh kudu bareng meureun. Maka ayat-ayatna nu tadi di awal wattaqu takutlah yauma kepada satu hari lataji yang di hari itu nafsun an nafsin syai'a. Keur hajatna mah tatangga ge marake kostum sarua barodas daratang ngadaroakeun. Apa bajuna barodas mah abi make mukena tadi ka dieu. Nya saltumnya salah kostumnya. Tapi di akhiratna teu bareng sadapur sasumur sakasur salembur sagubernur sagulung sagalang sanata endah tapi di akhiratna teu endah karena nu tadi teh leungit amanah teu sarua balik deui Nuh tidak bisa membawa anaknya karena bawang budakna Lut tidak bisa membawa istrinya Asia tidak bisa membawa suaminya Ibrahim tidak bisa membawa ayahnya wattaqu takutlah ini pesan utamanya yaumal lataji untung badan nikahna ngaji heula ya satu ketika akan ada hari di mana hari itu sibuk lalumpat tinu baheula bareng yang manehna ada wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'im minhum yauma idin sa'nu yugni ada anak lari dari ayahnya ada ayah lari dari anaknya nu tadi disebutan ada istri lari dari suaminya ada suami lari dari istrinya naon atuh berarti rumah tanggana sinetron ikatan cinta aku merindu eta mah sinetron
Rindu nggak berkumpul di akhirat bareng? Pengalaman saya waktu toab, ibu mantang didoakan sing alumroh keur toab. Kan make kupluk abdi mah nya. Toab bebas mah. Jo, anu hafalun saya kan tidak terkenal ya. Cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Ke di Mekah. Sarepi. Nah apa? Kupluk, koplok cur. Mana marajeun apa kena kupluk na. Tuh apal atusan di Bandung mana yang dipoto jeung Ustaz ya sena. Kalau ditakdir panggilna dia oke. Okay. Terus di mana mang hotelna? Eta cenah di Payunan Darut Tauhid. Hayu Ustaz beres toab ka hotel abdi aya kulub suuk, aya bajigur, aya kulub hui. Wah gining di Mekah. Melakna di mana? Oh di Majalaya. Oh ternyata orang Majalaya. Bukan itu yang saya rasakan bahagia. Panggih di negara batur, jeung dulur salembur bahagia teh. Kabayang nggak tina barokahna doa sadayana nu disanggakeun ka Allah keur teh Maudi jeung Kang Jodi nu bade niat ibadah ngaranna nikah kawadahan nepi ka jadi surga. Nu ngariung poe teh ngariung deui di surga. Kabayang teu? Untung baheula sad ngariungnya ngobrolkeun ibadah ka Allah, ngobrolkeun kataatan, ngobrolkeun sakinah mawadah warahmah. Sok bersyukur teh. Nikmat pisan. Manawi memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Apa tujuan daripada berkumpul ini? Supaya kenging ridho. Tah ridho Allah mah ieu barang aya ieu dua ieu si mama jeung si ba. Ridho ilahi karena ridhonya. Hati-hati. Murka ilahi karena murkanya. Mun rindu kasih mama wawartos ka Jodi. Kangen kasih mama. Tong dipersulit. Buru-buru bising jadi pertemuan terakhir. Ada contoh keren bu, saya ke McD. Eta mah rumah tangga, si bapak si mama mah anom keneh. Ieu mah sekolah pak make iteuk, aki-aki jeung nini ka McD BIP. Lila teh. Gek we diuk, terus pesen kentang hamburgernya. Ngaropi duaan. Eta si nini Satiana. Si aki teh ngopi teh cicing we teu wantun manehna marengan. Urang curiga nini bisi kurang enggak? Saya pesenin, saya stres nih, uang loba pangabutuh eueuh. Hayang nraktir nini. Henteu encep cenah cekap sakit ke abi bade naros. Ai aki jeung nini rumah tangga tos sabaraha lami? Aya 60 maju ka 65 cenah Ustad. Nah nini teh nyarengan aki. Da kieu tradisi aki mah silih tungguan jeung nini mah. Nungguan naon? Nungguan huntuna dipake heula ku si aki.